Perayaan panjang Anu Mareng jeung Poean Paskah, tempat wisata Taman Lalu Lintas Kota Bandung masih jadi salah sahiji pangjujugan wisata favorit anu didadeg ku warga pikeun ngamangpaatkeun pare panjang. Kawasan Anu Karandapan poe Jumaah beurang, mangrebu-rebu warga ngagegegan tempat wisata edukasi Taman Lalu Lintas Bandung. Prepaskah anu mareng jeung akhir pekan dimanfaatkeun ku warga pikeun vakansi ka sajumlah tempat wisata di Kota Bandung, salah sahijina tempat wisata Taman Lalu Lintas anu jadi salah sahiji tempat anu matak ngirut pikeun ngamangpaatkeun prepanjang. Dina eta taman anu pernahna disabudeureun Jalan Belitung Kota Bandung tur leganan itih 3,5 hektar teh, mangrebu-rebu wisatawan tembong pagegeg. Wisatawan ngamangpaatkeun taman lalu lintas lantaran harga karcisna murah tur bisa arulin di tempat anu geus disaegakeun. Lian ti kitu wisatawan oge bisa ngawanohkeun ngeunaan tata tertib lalu lintas ka barudakna. Kiwari eta taman lalu lintas teh leuwih lengkep satu tas aya miniatur Kota Bandung di wewengkon Asia Afrika turta Kota Tua Braga. Lian ti eta aya jalan layang anu bisa diliwatan ku sepeda ka tut nula lempang, turta taman-taman pagunungan, sarta lilintasan kareta tisaprak tahun 1858 anu tepi ka kiwari masih kariksa. Ada campur rambu, kebanyakannya kan ini untuk anak-anak gitu. Eta taman lalu lintas teh dibiharep jadi sarana pendidikan barudak usia dini pikeun mikawanoh tata cara lalu lintas. Pikeun nganjuk juga eta taman teh wisatawan cukup ku meuli karcis 6.000, ari pikeun arulin di jero taman tarifna beda-beda, timimiti 3.000 tepi ka 15.000. Yuana Kurniawan, Bandung TV.